lujungng te pangdu Mitra Pasunda no dimuliken kambo Assalamualaikum warahmatullah wabarkatuh para Mitra Insya Allah terasan serialmunnjung y karsan bad diteraasken Mitra sakali desim kuriing nga nuhun kana sagala rui Padudel pang Sinrang pangdua ti mitra sadaya apunten bilih dina ngaadogeng kena kirang saluyu siarrang mitra mitra sunda sadaya plebet kasaimentete menawi namung y mayang-ang hiburan Mitra Sunda maksad sirang tujuan y dicaiyoken kayasanes mudah-mudahan baik ayaah bahan bahan kango piun tengen un urang sadaya nyandak serupi pelajaran pin lalakon na Cariyo Mujung ia Sumangga Mitra Pasundan Numunjungji Cariyo misteri Sunda Hapunpun pilih ayah nami nuka sebat tempat nuka sebut es tuning menrupi bagian tina jajar carita Mawi sareng tanggawaller tina iye jajar carita mangrui tanggawaller di pangararangna Sumangga Mitra Pasundan Mulia. Mitra Sadaya di mana Baillingi? Nah, sekedar Mitra. Kanggo serial Misteri Pulau Majeti. Rupi nama Radaka tanggal. serial Numunjung Kumargi ayah sabar seri Dewi serial Numunjung Ruina dipajunken sala je Insya Allah saparanntorengse serial Numunjungpedaran dongeng perkawis misteri kerarajaan Pulau Majeti Atanapirawa onom Insyaallah kusimkuring Sapara kanca badai diteraasken Dei Mitra Sundan Muliamaha paras di pada sakdik seurna Wirih harita teh di patempatan kang Maman alias juraga Abdulrahman Si emmbah nu disembah ku maneh na teh gesingkah di makna kalaya meninggal genkanalangsa piken juragan beas Aritara nama si mbah teh seolah-olah merhian caman cenah salah seorang anggota kula warga na adina bakal dibawa ke siluman mitra sundan mulia saindit nasi mbah diluarin imah kang maman keayaan es alam beki sepi jembling Anin ngahiliwirhumariring dinahiji kawi aun ambing, Sigamarengan bentang bentang anu pating karick Numabra di langit, anu bekil leglang. Gdangdauan kumer seksi lihaboskeun Rusiaah peti, Hiji Rusiaah nukarik pisan kajadian di Imah Najoragan Abdurrahman. Alam buana jika mangkarunyaken kenal lampahana juraga Abdulrahman anu beki jauh lumantung dina sasarna jeung dinahihide nga alam siluman. Kapi reng si ganu pinuh rasa kahan jakal Juraga Abdulrahhman meremke mataana perem beki mebleng berba si panun ngmbeeh mapaymapa kana pipina nembus kana sungssum -sung balung. sok sanajannya juraga nadurrahman teges kadam mang pru na kas sarung manenena teges seolah-olah jadi budak siloman tapi ka cintaan kanu jadi inung Indung na inndungunganung na mual aya babaingnyana disaamm dunya anu matak basa si Embah nyebutken kamanehana di nyokot menjadi adina sebenarnya nama Jugan Abrahman teh rek ngomong pisan kasi bak main naek proteskasi mbah tapi sungut na balem mardak ngonci Ka yos ganti saprak kadatangan kusi mbah dinaeta puting Anu jung ki nga matak pika geen Juragan Abdulrahman loba maneh naguyung Mu peting teh ga we na sare gadebadebug tegenah ccing Berang ge kalah ngabarunung sinang sanggu di dahaar asa catang bobo cahe nu diinm ka rasa asa tuak bari hinndi lajagleje gaitu asa lawanjung Mu menela lampahan asa pating ko lewang ho cewang nama yraga nabroh mante ges kalau leban pamikir manehan anak kumhating anu jadi indung nuku maneh nak kaci dari pika heman jeng di pika asih nak tak jadi adi pituina nya tulus dibawa ku kusi embah. sedangkan kapan adi nateh bungsu nu rupa nu jadi indung nak kumhating baru nu jadi indungna nak bisa gering Kitu cek pamikir juragan Abdul Rahman. Antuk na maneh na buga pamikiran yen manehhang na degg nepungan sobat dalit na bereto Nuarengan kawawengkon pileburaran nake kuncen nunolah Ma ujang urang Ciamis mitra Sabbenar na Mitra Ma ujang magis init-initan Kapuloan Dallas maneh na teh kadi tula lampahan ngumbara ka sarang Palembang tapi Kang Maman sama sekali tenyahun. Yen sobat alit nagis ewe di Pulau Jawa. Mitra sadaya, sangkes juragan Abdul Rahman si Bandar Beas gis gili hatena, kalayan gis dipikir asak di dibulak balik. maneh na teh rek nga haja Minang saraya kanu jadi ba naang ujang anu bare tomah matu dihijipi lemburan di wewengkon Tutugan gunung disebut na teh eta polot nawang ujang teh polot Kitu pangentra maneh na ke ba na ujang angg Maman murek di tun-tunda. sabab keayaan tehgekasi dawur na pi ke nukula warjana anu salinda iyo dipikanya ah jeung dippi ka heman ku dina soksanajan nya maneh na teges aya di alam anu hium ku hawasi luman tapikah heman jeng kanya ah kamu jadi inndunga tenurangan najan sasi roge Mitra Sunda Sumanggawang tunda hela lolompahan kang Maman atau wa juragan Abdurrahman, Wang cariyoken di tempat na kang nana Kaayaan kang nana nyaeta anak na salah seorang jadhu atau wa Jawara nusok disebut olot ku juragan Abrohmanman. Hartateih kekata tamuan kuhiji urang DKI Jakarta anu Ten maang apalun nunaan Rusianyayi. loro kiddul atauga ratu sagara kiddul pedah mani jadi kacapangan bala kuki ia anu aku jadi dosen di universitas teh hayangan pisan ngabuktikan aya jeng te ayana anu kasebut ratu laut kiddul punnten sejak terlopepe kasalera manawi keana Skuring aya rasa kapanasaran ti punggur anu samasa sekali itu acan kapanku maha jawab na dui kati baritatate kalproang mimiti muka paguntreng ngepiken paniadtana kakang nana sampurna oh. bari sok nyodorekinrokko bodas ka landepp naang nana kapanasaran naun na ng piraku anu gaduh gelar sekolah luhur di pagurun luhur badit telopepe ka urang kampung bau lisung Ka nana mitra cumarita kitabar mau troko sa batangtina bungkus nga ce nyekeskin korek api sarebong udut bangun nikmat naker dibarenng nyi ruput ci kopi anu panas kene sanaas-urusan si ilmu sekolah Ka Tapi anu ayah kaitana sarang dunia kehidupan, anu nuju di seorang ku akang. Nyata, sin puring teh penasaran, kutang tungan ratu laut kidul, anu jadi bahan kaca pangan belarya. Eta tetamu teh gening nyabit nyabit karatu kidul, baris semuna nanda anu nyak, -nyak hayang weruh. Kek, kek, kek. panasaranku gelis Panasaran na panasaranku saktina atau pedah cegah kabejaken sok bobberekkan Ka ngana kalahtumanya siu bari he padahal masnya na mitranda kapan kalau baan najal ma anu nyaritaken ratu lautkeddul teh kana paah pikabita nana atautawa kana munjung bari mareh nate ukur beja, tinana pilem atawa sinetron anu carita anak te ngaken keayaan anusnyana hariku giis semah sim kuriing teh tepati kang ra tatamu teh en cumari tanah tepuuhh ngawernyidulna tepati ku maha bet cariyosan teh nanggu dipotongken kawas kanarokrak harisalira Kang Nana sampurna tumanya kata tamu barinya hehe lucu ku pamolah tamuna Mohon, dapat tuh <laughs> Tetela mitra tatamu ge resep kana heureuy. Cumarita di barung seuri anu sigangina heuna keur. anu Salrosna bae. Maksad salira teh bade perkawis naonna. Perkawis naonna? Ti eta Ka ngana sammpuna tumanya doy anu lebih daria Ba nga geserken mernaken calig na tegu nangisken ngm si kopi anu kariga gedoh na saha sarembang sanaon ad nu disebat satutu kidul teang na lere aya katataamu tumanya anu dariatesiga tadi anu dihidaykin mas ka penkakang ma. Ratu Kidul tebangsa Jin Anj nga rat Tuhan di kerajaan Jin auwu-au langit di dasar sagara Kidul sayaestuna aya margi Pangeran anuur Beng alam tim musa ukur nyiptaken alam nyata wungkul tapi ogogen nyiptaken alam gaib di alam nyata aya manungsa tiga orang tak di alam gaimah aya bangsa Jin Kang Nana kalauan panjang lebar ngaguar ngenaan esining alam, mertelaken jeng netelaken ayana bangsa jin dadamelan gusya Allah. Ka asuk ratu laut kidul, kitu pamenda Kang Nana sampurna. Kang, dupi kaitannya, tarang nyai loro kidul, kumata Kang. Hampur aja Kang. Pagaliwota na serang bahasa Betawi. Kaitana kan? Kaitana sarang nyai Roro Kumata. Abi nyuhunkeun penjelasan cakang Akang. Eta tatamu teu boleh aya heureuyna nyusul tepus kena caritaan Kang Nana Sampurna. Eta tatamu ti kota Jakarta teh jiga nama mimiti Naon-naon nu dipadar Kang Nana. selalu satu nama mah dikaitkan. dikaitkan kajian tunan di alam Mansa dikaitkan karena keayaan alam di zaman harita Arianu disebatnyai loro kidul Mahmansa Putri kerajaan anu jeneng ratu di Tatar Galuh Diji waktu kedamang tidakes sauur ruang Sime cenah cagertu ta ratu teh iwalamu di ke di laut kiddul Ka nana nga mitian Madar carita anu dukanya duka salah da di zaman hari tamah can aya sajarah tapi nah nganggo disebatnya loro kiddul Ka tatamu teh dasar jalma pinter di pagurun Luhur Nusa kolo na teh pan kacita luhurna. ny sulul tepu caritaan kang nana sampurna sigan nga rasa panasaran bakun mahmerrin hayangan apalun jawab bana sappedaeeta ratu galuh bet jadi nowa nyayi loro kidul bari nurutken carita di masyarakat mah kepencenahnyi loro kidul jil rattu sagara kidul teh etak, etaketa kene Kapan uju udhur dicanda kalut kiddul nya disebat baik Nyai Lara Kidul. Punten, sanes loro kidul di Sunda amanya. Tapi Nyai Lara Kidul. Ari Lara teh hartosna udur. Ta, numatak di sarebat Nyai Lara Kidul. Ngan orang Jawa sok nyebat nate Nyai Loro Kidul. Kitu pertelaan tikang nana sampurna. Mitra sabot eta dua jalma pagun rengawangkong. Kang Nana dak dumadak culang cileng. Inyana ngereretan areretan kasubederan rohangan. Rehet di panempona di umbar kebelah luar. Terus inyana nang go gogodeg bangun hemeng ku kaanehan di nararasa anana. Ka? Punten. Gini seperti saya mau nu nuju di retan. Ninggalin naon, Kang? Tatamu di Jakarta ngadak muringi siga anu kasiunan, padahal tiberang kene. Aneh, aneh. Ujuk-ujuk karena saya angin siluman. Sekarang keangsi bau juri anu betan laku. Karena harus nanti ketan kan kadiu. Tenang. Tapi ramah dasarnya silumannya. Kang Nana kalah cumanya anu mata krewas sang nage kata tamu di kota Jakarta. Ih, akang mah, hari tahun deh. Abdi mah jalan nih kang. Tak tamu nepi kakak kepehan bari beki murangkan. hapun tenari sauti. Pedah sari ramo di kawas anu gede kasihin. Saleras nama ayah hawa siluman anu beki deket kadi. deket bumi akang. Kang nana ayakin ken tatamu kana sagala nu karasa ku dina oh gitu sanes- sapedah urang lujung obrol ken ratu kidul ka Ka tanes ku matatataamu teh gede pa nyangka kanya sapedah keur diobrolken oh tanes beton hiliwirna jng nadi ratu kidul mah sanes siluman tapi tu lain bangsa jin Sabut itu, ujug-ujug ayahnya eh, no uluk salam, bari keketrok kana panto. Sora nama sadala laki. Punten, punten. Yang, yang. Memang sora lalaki ngagentraan ujang nu jadi lancek nana sampurna. Atu buru-buru kukang nana sampurna dimanggakin. Oh, maka sekedap seked sekedap pantos lajukahharep mukaken pantuk Bre aya sah lelaki masih ngonganka ciri geis dewasa papakeean giding ararloji mahal ngadaplokdina napi gelangna sirah nate make duduku laken tina kulit sapi mitrasura sunun dupi ujang nujaya di bumi Tamutih be nanyaken mang ujang La nanyaken ka ngana atup guhoy pribu mitay manit cowohhok ja sa ka karteunmak aya tamu unanyaken lan si na say na maka lebet bay pa ke uralongmahine sok mang mar kang nana nga bagken tatamu an wanyar pinangih kubudiparai anu bear marrahmay matak pikabbungahen kana hati anu ngajang. Sanges blus asub gek kana korsi bari rara tert ka jaro imah anu badai tomah cekra rasaana asa tekiye sarusi tatamu tekluk alum siya anu kemanihh ka susah anu pahara ka ciri dina ulat semu nanu bekir e geut hawa si luman beki tari beki rongkah kaana kun kang nana sammpuna pun pundan sali ramah Daniel seeyuhnya langkung saya antesan baik di rohangan tengah jum gampi gede ngedit ngobrol mah kang nana nitah pindah kata tamu nu datang ti jakarta sabab iya tamu anu anyar teh berbeda sana siga lain manusia biasa mitra pasundan nu satu nama kang nana tumanya kanu ka anyar pinangi punten kesila, kuring tumaros Dupi salirat saha yang palih mana, kurang mana. itu penanya kang Nana buru-buru nalek, kanu anyar datang. Tapi ker kitu teh di luhur toke toke ngada ngakrot siga anorek disada. Angin ngahius tarik, padahal panto teh ditutupkan. Tim kuring teh rencangan ujang. Namun untuk suami tepat panjang ujang. Ari ngaran kuring mah maman. Mung panjang nama sok di sarbat Abdurrahman di lemurma. Orang yang iya teh juragan Abdurrahman teh -ya mitra. Anu boga pemaksudan rek menta tulung atau minang saraya kanu jadi bapa namang ujang. Tapi nalika juragan Abdurrahman ke marita, Ayah nunga hiuk bau bangkai pasampun yang bau hangru. Karena ambungan kang nana. bisila per naon anj neangan lance kuring sabab inyana mual bisa nulungan karo repet anjing anu sasatnya ke gulung pinuh kubogang Ka nana tiasa-asa dijol cumariita anu mata nga jenghok katauna sababkah hudang kurasa kehel kasluman anukabawa ku tata mu datang atuh rejak tatamu terbangun mangi hijji karwaung pohara rempo hat nga redak nga rempo loba ka keeg jeg kagimir bangett na bodas kanyos pinuh ku karasa karumasa anu gede pipikir na pinuku kaanehan anu matak bingung sabab can oge bedda lakon iyo pribumi tiga anu geus weruh sadurung binara a apaun kana didina he seben na saha pemiari sa salt sesa ha gening aya ku aneh betu Marius anu matak Telok kang gosim kuring Tatamu arap apa diup si anu kapupul bayu ngomong ge balelo upami percanten kuring anu sok diserebut ku kang nana ya yeah. kuring apal karena jungkiring anjun anu salawas dibarengan barengan ku hawa siluman tapi naon maksud serta tujuan anjun, pang nana nanyakin ujang lance kuring. Kang Nana mani pertentang tumahnya ke Juragan Abdul Rahman. Duh, duh dan Kang Nana. Hapun dan. Jantung cerdata. Ya. Uh, tos tang, tos olot pura. Pahingan jol cumarita model kitu kasim kuring. Sangis ngomong kitungan segruk wae midang Tidak bisa hendak cerita anak Mitra hawa siluman begengah Angin tiis melesep karena pangrasa na kang nana. Sora sora araneh bin aheng memiti pating harewas karena pangringe Kalangkang lembut curig cupang kumalah yang dijerorohangan. Kitu keayaan anu kapangihan ku kang nana sampurna. Da karuhan ilmu batin anu menang pangmaris tiba pana. Diasakan dina jiwana. Jadi mual bisa kebobodo tenjo. Kasamaran tinggal ku bangsa siluman. Mitra. adaa Ka Maman alias juraga Abdurrahman manehan na nga guguk cerik mudken kabeg berat batina tiana juuh nga banjiran ati jeung sanubari anu katoel ku kekecapan kang ngana sammpuna sora inghak na awar jeung seo na siruman anu ngaradadak harengheng siga anu ker diga garrang ku sun anu muntab tinker tegna jiwa nulinohong henkan nurgan ngahiab nga duruk jiring nupating choreelatul nupating kolebat ngaherinan rohangan ima, muag-muraken kaangkara murkaan bangsasi Ruman, anu selawas na nutur-nutur jugan beos nunolah jugan Abrahman Hawa iblis memiti inkah ka hugu muruh na kerteja jantung anu gumulung dina kersana jat Numa Agung. Keterjajahan jantungan rongkah tina jiwa kang nana sampurna jiwa anu dididik ti lembut diasah tibu budak ku ilmu kanuragan warisan tinu jadi bapa nanu katelah olot pura jawara kahot geter-geter kekuatan siluman sirna sapada harita kaya dei maluk ngarungkup anu di langit nuhium ukur inghakna saurang manusia. Anuker kahudang rasa ka sa anak-anak Ru sa ges jauh te lumantung kaji alam nu lain sababa nana hin hak na jura na broman kaantudhati ngarada le eh eleh howesen ku kahegan anu nyang karuk dina kalbuna kang nana samurna panutup kang nanaan cebseket kanuker cerik mudken katunggara ka na wangsa. Satik sauetik jiwa anu kenyang saya dina pan ona diswa sesuaiken unggal sesela Ka mampu battina sayawaket karena jiwa nukarungku pa edut di alam siluman Mitra brubre sagala gambaran anu ka soku juraja Nabirahman atra narembongan inimbohi Robbikum Rabbi, Ka nana sampurna ngagara cem dina jero hatna ngarapalken ayat Alquranul Karimnguatan batina bisi kudu tarung ngalawan siluman anu burahai kusen angkara launan inya narik nafas panjang ngalinsken katu benah anu tidi ngagulundina hatena dimut na ngareu nandaken hijji ka sugemaan napo anu balideg kuharewas iblis di hariu pena na ke ngaruk te ayadaya juraga narahman juraga pes anu jugalah kudunya barana tekudu cerik balilihan kamal nyaraken kuangtungan hmm. Ka nana sampun na nga mitian cumarita kata tam na anu katolah jugan abdurrahman diuk na rada nga geser rada nga deketan ka tempatninguk na tatau aduh hapunten kang nana ha hapun hapunten isi namah nataku ngadon tepu buh jerik di imah batur tapi duka ku naon ia hat tebet ngaradak ancur kunguing kecap kecap salira harga sepuluhan tahun oge simkuring teh bisacurihati salahwa naku mambang diun ambingken hariwas dunya barana anu yull -yul tiitu tiuhan karep tapi did di tempat nu iyo di tempat pansa simkuring seolah-olah kaceos kumang pirang- pirang ketscap anu mata na langsa kauhudang kar rumahkur Juragana Brahmman sanduk-sanduk papa laku bare nga bebener diukna anuti tadi tepuguhstra ber laan ngarenghap jero ngalengitkenun peperih anunya saak kana hatena Juragana Brahmman hari panda anjing datang ka di beri nanya ke ngaran ujang jeng make nyebut-nyebut ngaran olot pura peeta ba kuriing ayaah pemak sudah naon Kang Nana sampurna dari dari rumahnya anu sarua siga tadi. Sabab tatamu teh can mere jawaban kaburungi hak manten. Uh, satu acan medala lakon. Simkuring panasaran hoyong tumares hola kasalira. Dupi nyebat simkuring. Juragan Abdulrahman, juragan Behas, muhun sate seolah-olah tos uninga Wastasin kuring. Uningati saha pangersa. Ia tatamu ditanya kalah malik nanya. Jika lain kurang wibaha, tapi kadorong ku hiji rasa kapanasaran anu gede Pedah kang nana si ganugis segalanya ho. Kuring apa Karena keayaan diri anjin. Sabab dibejaan ku diri anjin sorangan. Jawaaban kang nana kalah matak beki hello kana hate j pamikir na jularaga nabrohman sabab san bebe ja na naon kakang nana sa pihaban sing kuriing teh nembe uga patepang sarang salira beri can ngobrol ke na naon summaawa nabar nyariuske hal ihwal diri soangan me juraga nabrohman mitra. Kacita nga rasa heran dan pisan kuwosen kang nana panjangka maneh na mual aya anu lebih sakkti batan sesembahan manehan nana tapi kanyataan pisan lain wai dina anu elleh wewotan tapi para si luman anu tita tadi marngan dirina poge pada bubara katawuran sungut anj mahbam tapi hati anjing galethho ngabejaken mang pirang kejadian mangsaka tukang pikira anj salahos na nga kacang dina kahariwang anu hese neangan tulung na sabab jiwa anj di keluhan ku iblis anu salinlah me pendeku hanit na kabungdina kahi pannya kang nana sammpuna cuma risakalahan daria kecapanalirir gelap saleser anu nga pentar lulrung jiwana juraga naglohman wale mitra juraga naglohmanlir buk menang mabuk hat na beki kolear simbar tepuguh rasa ja jan tung na dali dugtu tunggulan sigakermangih kars anu pohara sauetik demi sauti kemanusaaan anak nuntut nembongan ngarong heap dei. Nyaadaken kaayaan laku lampah na anusella iyo teh kaarrung di alam silumanku <tuh> hayang <tuh> babalik pikir lamun segnya bisa manehhanahang lepas tina pangjirat na kakawasan iblis anuseldaii ngadalian dirina na na tu anu bade di beijir behaskenun ka salira sadaya na parantos nembrak dina ka tiasa salirran mata kelo. Ru Ruos Kitu pisan kaan singkurin teh te ayaah nuiasa disumput bunyitina kemampuan di salura jurada Abbrohman tubiainin panjang lebar cumari tanah sabab cid pamikirna sagala hal anuka dapan ku dirina ges dikanyahoken kuka nana Hirup anjin Kaarrung kelama ka nucaneom ku kederakaan Anjin nutur-nutur nafsu anu nga baru unggul di raud catang dirumpak unggal taun ngocorken getih manusa dipakai wadal yang nebut dunya barhana anu di sappira dunya barana anu ukur nyang salah genddiri Solangan Bukina ngajan anj jugaku harta baha bro dijuru bro di panto nga laah di tengah himmah tapi hirup angger sangsara Anjun semoga pamjikan pamajikan azan kang nana panjang lebar cumaita kejuragan Abdullahman anu kereluk tungkul bangun alum dumardang kasih maku kecapkecap anu kedal tinalisan kang nana to oh, to ampun kang nana ampun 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 olot pura ampun olot pura kuring sakit jadi mansa anu kas saasa lompa ampun ampun sanggis ngomong kitu tetata pasindek kabu curaraga nabrohman ngarangkulkana tuna kang nana sampurna bari ceri di golong seran li barat budak de. menta ampun melain kakuring oge lain ka ba kuriing olot tapi tobat jing menta ampun mah aning Gusti Allah manton anu mafarin ampunan kemansa man nyipta yang alam seorangrang sadaya ini makhluk koringmah mansa biasa anu sarwab diri anjing Ka nana cumari tak itu baringa hudangken jua dan Abrahmanlah kapallang belaan chaang tepung jeung olon pura Muhun ba Salira Suuganan anjena siasa ngajahit dari diri kuring Singed kairpan bangsa siluman Punten di mana olot pura teka Juragan Abrohman ke kepehaangan tepung jeung ba naang nana? koge ba naang ujang nunloah olot pura jawa kaho ba kuriing ge moa anjnatara idu biung dewi dina urusan haliya dunyaing koge nu jadi anak na aal duka dimana duka di medi anna jeng nay gettihan sodina warugaan ju ge pinuh kura reged kadorakaan Anu bakal hese dibersihanana kang nana tuh bisa ngape jakin di mana ba na ayana sababdina na oge saber na te apaunhun uh, rakaalira ujang aya di mana juraga nabrohman ingatende ka uj ngau jadi sobat dalit na manehhanlahang mudahken kaungg berat hirup na Sababngan ujang anu apalin kana sagala mukaalaman ku dina Lancekuring geislang mubara ka sumatra jadi maal bisa menggiha diri anjun Kye bai bay lamunnya anjin hayang lupas tinapang jirat na bangsasi luman geraprakka napisan gera-geruan sesembahan anjun mempung wayah sarupna. kuring rek sholat magrib belum. nyari nyarita kitu leos kang nana sampurna muruka jaman rek budu. Lantaran gis waktu na sholat magrib. Kacarius kan sena sholat maghrib. Tenepungan di juragan Abdul Rahman. tapi kang nana tras sila mendeko bari gen ceman ngamalken ayat-ayat Alquran kaintang hu Gumi alamrada Imahot siga ayat gend ngku kekuatan anu rongka ke Mitra siga anu rek disada kabul Kama sora anjing baba melung tibegang bumi alam bekideng sana ku nana se angin nga gururuh rongkahtemu nasabah kotoplak kotolakk sora-sora telapak kuda kaci ra me na bupi de ce gitu Sada ayah memukakan pantohari bari pih amarahunggung anjingging awang-laung silih tembalan ditungtungmpuran Kang nanauti kogedur Innya muntang kajjak nomor beng alam ke Allah subhanahu Wa Ta'ala Bronarohahim. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم Mitra Sunda Ka Nana grencemken kalimah Allah dibarung jiwa nu bullet gumulung karena pangressaman tenan umur beng alamlah launan Kaang yang cengkat degmuruh karoohangan tamu anuker dipakai mujasmedi kujurraga Nadurrahman sabab tadi kudirna di Citah nyambat sesembahan nana barang sokan lawan hiukku bau bang kepat campur bau hanr getih anu nyeri dikana irung kerja lampu patromat anu tadia keburhurungak sirek parung malatan e pun minyakna hahaha Buhu... A naun panglaangung hayang pangggi jeung kubla marso cakakak aya nuyuri ba katakan ngundur geun jagat anu tadi ginggeng kalayan tumanya kakang nana sampurna usora anusada gelap seleser mitra Mitra Sunda tagla Insya Allah saneswang tim koring sapara kanca Abdi kang asep kalian yang direncangan ku kangson ngoana ngahacurken sewunun lasa ke kaingahan kana tamua perhasan sarangpangduati mitra pasundaan sadaya hacurpun tenoge kana samudaya kalpatan sarang kahhililapan kahilapan anak mudah-mudahan tiasa katampi kalawankabinyahan serang kauweningan galiih soksanaos paninton di perdar acara piih dongengkin ku cebih dibat tiasa tu manggang mitapa Sundan wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh